Yuk. Pening heula. Pening. Apa pening aku mah. Dia boleh juga. Saatnya mancing malam. Ini sakit tuh meureun. Sakit. Ya. Hah? Ini sakit. Iya atuh kala nanya heula sagoda mah nah ieu teh. Kela urang lah. So. Jadi mau coba-coba saatnya mancing malam. Sik nah ieu teh mah kudu peuting teh mancing teh. Jadi lamun peuting ka hiji teu panas. Kaduana nyala langut gitu kan. Jadi lamun barang jadi itu di sore nepikeun ka jam 10. Berarti mun peuting mah nyanggotna loba gitu. Loba mah. Anu loba mah. Terus eutik mah anjing saeutik.
Jadi mancing malam sudah selesai, membayar guys, saatnya balik. Ya, balik.